Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahilladzi arsala sayyidana ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم وقال تعالى ايضا ان الله وملائكته يصلون على النبي Oh iya ayyuhanzina nah ngajar do Hai sing halulang baik panon kabgah hiji kabelka tuh nempo ke naun giliran aning dico di coeket. tuh bareng-bareng sing kompak Allah siapia didoakan kuji simkuring ibu-ibundunga jawab Allah mudah-mudahan salah kina sing bala lager tapi lamun Ten jawab Allah mudah-mudahan salah kina sing kawin bapak-bapak nu nggak jawab Allah mudah-mudahan salakinasing dilancarkan usaha Na Amin tapi laun bapak-bapak tengah jawab Allah mudah-mudahan geyotudun nasing dibalik ya siap jawab sing kompak bareng-bareng siap siap Balikan Dai sing kompak sing semangat tembongken rasa semangat orangrang kagu di Allah bahwa dina ia kesempatan orang kugus Ti Allah diirodah di majelis ilmu Alhamdul Alhamdul Ibu arija lemu minma ketika dilantunkan ayat suci Alquran wajilat kulu buhum sinyaldinahana oyak nepiken kapokdinalis sana Allah matakula singhar rulang barang-barang sing kompak jawab siap siap balikkan ya angin Ayuhan ladina amanu Sallu alaihi wa sallimu orang baca sholawat bareng-bareng berjamaah tawis tanda ngebuktoskan rasa mahabah orang kacinta kadede kakresna ulas jeng asika baginda nabi babarengan sholawat siap siap Allahumma salli wa sallim Cicing ma'ing hula'i Wa Allah. Tak ya ya akibat gagal fokus dedah. Mohon maaf lahir dan batin bunda lain goreng ngejawab Allah alus si ya alus ma Tenyamung bener dan nulewih tepat nulewih mantap malah akur jeng pangan rasul dulur dah sholawat ma dijawab deiku sholawat dijawab ku so etaku so ada genai kompak ma coba bareng-bareng Shallallahu manggawa <laughs> tekkan tun ibu orang sadanaanu hempak ngayapak di patempatan kalayan sadana raho lillahi taala ngalangkah kedua sampeana gepat kedua pananganak hadir di ia majelis Nah Allah tujuan tiada lain dan tiada bukan ungka die teh tinggali keharep hiji ungka dietah yang menangkan Ridho ti Gusti Rohmati Gusti malah Mandar mafiroh ti Gusti ngalangkungan Syre atau labul mudah-mudahan salegkah saparipola sabobot saigel sapihanean hiji sing jadi kiparat karena dosa perdosaan urangsa dayana aminbuiatan an nemante emangsa jujur na hawa na ngaji mahma wegah berat abot angel rungkat Syyasiti Tecara boga penyakit tunduh dipakai ngaji mangapleh bener te. Komo diuk ipat ibu ya Allah. Ges make standar hiji bari nangunyar. Standar dua nangkep tuur. Ges make standar ngajongkeng bari ngadah amit amit. Berat kabina bina kenapa? Sebab nungarana ibadah te Allah ala ibadah tulayak kilu maknahu. mualkahhar ti lamun dipikir di bulak-balik dipapai di rasa-rasa munggu hawana anyr cawerang e. ngomong da mual pa mual balikikandek mung mate kompak mual dituluiku ngaji naoge tinggalkah hare hebbu Lgaran na ngajite ibadah kanggaran-geran ibadah mual kahar lamun dipikir di bulak-balik dipapai di rasa-rasa munggu hawana apa Hammpu rarama cara jisimkuring gek diuk di tengah Iman Takana remote jatrek nyarekken layar televisi anu ditonton gelombang nate Indosiar ternyata Dina inndosiar Masya Allah ayat dangdut Akademi anu Ker ngeren di Juliarian Pusi Inul Daratista aya Ayu Ting Ting Ayu Ting Ting Sinjar Sapul Jamils ya di penjara mala meme kontes diteslaku sih menir kriil majar gente nga langkungan adatata nu Anir aya jurik dangdutakadangnge kuai <laughs> Semangat luar biasa pindah karena RCTI eta si Andin jeng si Aldebaran nungguan. Cocok, cocok. Kenapa? Sebab hari nonton model gitu mah aku recek hawa nafsu, aku recek hawa, recek hawa. bener tuh tapi dipindahkan karena TV One, ternyata di situ ada damai indonesiaku isinya tablik akbar malah penceramah dai dai entertain timi-miti pikri MJ Ayah Abdul Somad Adi Hidayat Aya ngan kula hayang nanya cek hawa nafsu meningkene nonton sinetron Andin meningkene nempo ceramah mening Andin mening ngaji Andin kenapa karena cocok cek hawa tului kukuring dipindahkan di umi karena global TV ternyata di global TV ke film di luar negeri disebut nage film Hollywood mah Anu manajeronate ayah artis kasep kabinabina Irung mancung pipi koneng banget na kasep tejauh jeung kurang anu ngaran na saharukan <tuk> Nepi ka ibu ceksi sahhrukan model Ky dengeken aya awewe dikebon cabe ngagupayanwahai ngajak sate sehat torool setan bisik-bisik karena telinga makumajak setan tongtalangke burrukkenmbae ke kebon bon, cabe kocekcek cocok ce hawa nafsu cocok akur cekhawa nafsu akur mata wayan Arung mu pulung model Ki orang menekungkan Umaha Agung mucap berata kau lo yang masuk mayarro orang teker berkorban berjuak berangan hawa nafsu Busti singa jadikan asbabiyah dikiparatan dosa perdosaan orang Sadayana Amin amin ya robbal anuka dua Umi langkah pengorbanan perjuangan orang Sadayana nusa model Ky muga-mga diri orang keluarga orang lingkungan masyarakat orangrang Beh dit tununa bangsa gara Indonesia anu tercinta ia salahlah wasna muga-muga masing aya dina lindungan Allah Subhanahu Wa Ta'ala amin ya robbal anu terakhir muga-muga naon ruhpanugesti korban keun kurang sadana, mimiti harta tanaga pikiran anak malah mandar bejaknakak ojg Pak polisi kemoken kamari cenak yaiti dua poi kenek ibu-ibu mah gesibuk nguruskan hayam aya anu ngejo masa kentang nyiapken berkat penuhun Ripuh perjuangan dari waktu ke waktu Hayang sukses peringatan maulid nabi Ya Rob mudah-mudahan pengorbanan perjuangan Ibu sadayana Bapak sadayana Ku Allah sing buru-buru dibales Kalayan balasan anu berlipat-lipat ganda Amin amin Ya Roba loba baru di dia Alhamdulillah terus terangmah lamun regnatep karena keayaan di zaman Kiwari ya robana sedih jeung prihatin Ka ketika ninggali generasi-generasi anuges tewanoh karena Bi nas soangan naudzubillahmen naudzubillah nepiken kapun tenjisim kuring pernah didang di hiji sekolah SMK Anu murid na kurang lebihwi saribu ti200mak Napiken kajjisimkuring dipanggilku Bapak kepala sekolah Na Majar gentete Kyai Punten nanti setelah selesai ceramah baru dak bere kuis urusan hadiah nanti pihak sekolah yang tanggung jawab jikalau murid bisa menjawab jawabannya tepat menurut Pak Ustad wayah naiya hadiahkebigenaku Kyai baik ecekkaing Asia singkat cerita simkuring beres ceramah Aing bingung reknanya naonkabuda Simpel pertanyaan jisimkuring sangangkan eta jawaban jadi motivasinya jisimpuring arekyba mere soal kabaruda Hei anak-anak saya akan berikan pertanyaan tolong jawab oleh kalian biar jawaban tidak sama wayah Nah eta jawaban kudu ditulis Dina kertas asongken kaing ka karena panggung. Ya, tidinya jisim kuring melontarkan satu pertanyaan Pertanyaannya Siapakah idola kalian? Tului mereka menjawab Ibu ngasongkan kertas kujisim di, ku kuring dibuka Hiji-hiji Ternyata dari sekian murid Sebagian menjawab anu diidola kenate Dibuka berewek atau halilintar Cokot dikuai Rapi Ahmad Buka deku aing Dedi Korbuser Buka deku aing Ayu Tingting Saya sedih mak Saya sedih pak Tidak ada, tidak ada satu murid pun Yang mengidolakan Baginda Nabi Yuda Muhammad Matak pantas akhlak nage jauh jeng akhlak nabi naudzubillahimin udubillahimin. Dah baru dak aja nama apal kene karena Facebook tibatan karena Quran bener te laras te dengekon saya baru denge Tapi budak di dima insya Allah ngaji Quran apa lalin amin. Coba kuaing dites ya. Woi ceng. Nah, tadi teh aing cek kiai ya, teh orok, orok lain di dia, di aing mah orok teh baji, <laughs> Jang, tului kan Bismillahirrahmanirrahim. Siap? Siap? Oh. Biasa itu lah merotot. <laughs> Siap tului Bismillahirrahmanirrahim. Kulhu Allahu ahad. pintar uh, pinter tepuk tangan atuh bu. Ponok saya etama panjangan. Bismillahirrahmanirrahim. Ida ja anasrullahi wal fat. Gus mahi pinter masya. cobandung atau menyaka le ku anakaknya bener tejang bener the siap, siap siap Allah, atuh, eh, siap Bismillahirrohmanirrohim Allah atau cek itula siap eh, tuikan tuikantulikan Innal ladzina kafaru rabbunallahi summastaqamu Jaeleh ku budak Atuh da <doors> ustaz mah pertanyaanana nu panjang eta mah sok jang maneh ge nu panjang jang maneh ge nu panjang siap dengekeun Bismillahirrahmanirrahim Yasin, pinter tepuk tangan. Atau, nah, Ari Indung Meni eleh ku anak, amit-amit aing amit, meteing. Jepala bah nggak lagu sok babari ibu-ibu. Coba dulu, aku suka padamu. Dulu, aku memang suka." diajak gelo matereh bener <tuh> <tuh> tapi terus terang mak ironis tinggali generasi ayo nak nepikun kata wawuh cengkang jeng nabi ya Allah ya robana nak naudzubillahimin Na billahi min kaku Allah di dina Al-Quran surah An-Nisa ayat salapan kia cek dengeke. Bismillahirrahmanirrahim Lu ayahnya ibu-ibu oh, katingali ya. banget gelis kene huntu rapi kene Atau nyebut Allah teka luhur ulah Gila lo nauge Allah tak itu yo Gila Coba bareng-bareng Allah Yo Paksa mung di kodean tinggal keharap Lengan meber nyebut Allah dimulai. Siap, lamun can ngepel ulah waka. Eren siap percobaan. Tuh dua tiga ngepel. Eren ngepel balikan deh tuh dua tiga. Ya mantul mantap betul Balikan di siap Bismillahirrahmanirrahim Nah, ibu mah yang berjanji, koyang mengingkari. apa kan candi kepel ke? Nah, maka waka erat. apa Panjang toing. To <tosi> Ceng, nini mana? <tuy> amburama <Heart> ah, ah. ah. Ambu ke ka orang dia. Bisa ya, emak-emak di dinuboga penyakit asma bin bengek udah mudahan isukan sing buru-buru para raih panyakit <tuh> <tuh> nah amin dengek kan lah tuh canggih beres kadu agak nah serius-serius kembali ke lab wal yakshan ladhina lautaraku min khalpihim durriyatan di'afah TURRIYATAN DI'APAN KHAPU ALEIHIM FALYATAKUN LAM FALYATAKUN LAMA WAL YAKULU KAULAN SADIDAN Nahha Ibu Jeng papan tesiun jeng te keeg Enjing jagganing getto ketika dipunut kuno rahayu di canda kuno kawasa Mulih kajja Timulang kaasal maut ngarana Nahha Ibu jeng papan tesiun The kegte Hawatir meninggalken anak meninggalkan barudak meninggalkan turunan turunan anu lepa! Bas timbul pertanyaan Jack Kyai hari turunan anu lemah teh hukummaha anu tebiunut lain lain ributanrebo oh, tawuran ngajiblai Gos ya. Hampura makang gelut ribut pas ya bahkan saling membunuh. Baru dak kudu diajarkan ke Bener tak? Leres te? Tapi yang dikhawatirkan kuya ayat diantara nak di apa? Ayat tak akidah. Hati-hati bapak ibu baru dak kurang tebisi lemah akidah nak. dibedakan rahasiah nama I Indonesia memang pada dahirna Ka Ge medeka padahal hakekat na orangrang Ibu masih kene jajah lungaga jajah kau orang Ka tekat tem te cara zaman Ba dikirim teng baja pesawat-pesawat tempur pasukan- pasukan khusus gergancur ke Indonesiaye namaga jajah kau urang tekat tempoma Maaf contohtik baik HP nyawatan T HP lin HP merek na, eh? Ay, kurang Ay, bibir, bibir emang masalah buat loh nggak penting saya bahas merek HP mereknya bebasrek opo iPhone Samsung OG silakan nganku Hay ngakurkan fakta je realita nah baru dak zaman now keterbuai suasana terhipnotis terjajah oleh internet internetan betul timimiti Facebook Twitter Snapchat WhatsApp tiktok kok entah apa yang jangan yani ini ini kayaknya nama tiktok aja Facebook bukan anu paling pusing dijisim kuring etT ayah ni nga goler kena HP karena kompor gas ngajain cuna teet. siapng haha <murna> jatuh Facebook bukan dipoto selfie make B216 T gening anyr golis Doil haha <murna> di upload di Facebook Gusti nu no agung kapangi ku budak ngora orang si kupa pemuda anjir gelis amat tungtung nama ngajak jangjian ma ngajak jangjian di res area di panggihan ternyata nini nini hanya kalah box ya tapi dah nini nini oge turun tina BMW cek eta budak budak ngora kajen ku aing dikawin modar tihela mobil najang aing cenak itu kawinku budak ngoak di ijabah benengan sabalik na ternyata lain sininik numoarti helak tapi budakkoraak nupahitilak naun sabab na sababkaracunan susu ka luarsa na kembali deka generasi nute wang nabi nu lemah aqidah naapa ding barukte ala kadar internet internetan Facebook Facebook bukan sebatas membuka Google Chrome tapi payang dikhawatirkan Ye guys barukte mencari situs-situs porno tongtonan-tongtonan seksual. film-film yang tidak layak dikonsumsi oleh umat Islam biarpun mereka tidak mencari tapi iklannya tetap muncul naudzubillah summa naudzubillah catet ku orang si lamun baru udah kurang lemah akidah nah wow jeng nabina. demi Allah saya katakan maka baru nak bakal nurutan karena etap program tungtung -tung nama dulur bakal loba parabola parawan jebol ti eta para wan jebol cendol awa kelapaan ngajendol awa bapa ane tangga jendol naudzubillahimin naudzubillahimin yang dikhawatirkan tebisi anak-anak urang -anak, turunan turunan urang kak dayus hukum naker kanu jadi kolot lamun kolot ngantap budak megawe maksiat sedengken siksaan piken jalma dayus jangan harapkan ibu jeng bapak yang nincak surgana Allah sengit surga ke ibuku Allah mual dibere na utubillah imin dah bahu lama baru dak lalu tik tesok diajarkan ku kolotna ngalangkungan nada gusti orang sarereya Kangjeng Nabi Anu Mulya Gusti Urang Sarereya Kangjeng Nabi Anu Mulya Muhammad Arab Kuresnya Bangsana Muhammad Arab Qureshnya sana Ya Rasul Ya Habib Allah Ya Rasul Ya Habib Allah Muhammad Muhammadni Abil Muhammad Muhammad. <tuh> Ayo namakolot boro-boro ngajar ke Nuki itu budak dari umur lima tahun gesti antepken jojong bayyo HP betul budak cerik asongan HP hayang jajan asongan HP Liar tak? Liar tak? Wau wow, Nabi Wau wow, kenceng baginda Rasul Bapak Ibu Maaf sabab lamun budak lemah akidah nak boro-boro di gerawanku indung bapak bakal ngabakti di gerawanku Allah di masjid ma. Allahu akbar Allahu akbar. Tonggoi tonggoi bayi nongkrong di sisi jalan di ditu Didi itu dis kupa si kupa itu Amerika tenang baik nongkrong pinggir jalan kumpul kebo lalaki jeng awewek nu lain mu Rina ya robban na ibu jeng baun et anak jeng turunan-turunan kurang -turunan ya Allah berewek dibukakan bajuna ayat atauanma awewek ditato te isinunna Mama budak SMP SMA ditato te eraun lebas susu Helloti lengen katuhhu ora nagahanaapun bujal tapak budhu diamit nongkrong jeng Baturna pinggir jalan ya Allah lalakinak dianting Minngka nurutan orang Eropa orang Eropa pantes ja orang Eropadianting awak jampung badak agamatesarrwajeng urang Ja, uhdianting naoge ya goreng-goreng na perak alus emas karatan ge, 20 opat karat opat karat dua karat sakarat modhar dit ja orang siku pahaang nurutan mas teka beli perak tekab bedat hadiah Ckizubil nah, magrib batur ngaji maneh na nyanyi nga lagu nu batur tengar Tiun manjar kencek Jreng cie, yo my love Cie ye ye, yo yo my darling Naun setek neng my darling te ya nu modar te eling eling Naunzubillah hime Naunzubillah hebe makanak ka debu awali dari generasi Wow kejengkag jeng, jeng. Nah, Ken bisi lemah aqidahna bisi lemah akhlakna tinggali baru dak ayeak kandungtesantun ka, ka ba gestehurmat bener lere cium tangan kandung gengsi Aydah mama kadekbu ku naon si budak kurang nga layet nga lay teing noyot noyo te degal dagal taing badjingan-bajingan teng dita salattilok daikendi titah ngajitilok daiken, ngaji daiken ayat dua permasalahan anuukahiji bisi urang bahlak pernah nganye nyerindung ba nepiken ke ayena te pernah menta hampura wayah na kudu menta hampuraai ji rohhan kemak komna Tidak memungkinkan Kyai jauh sing Minang tawasulan sing rajin sedekah pahalanak mudah-mudahan sing nepi kainung ba kudu kita supaya budak kurang bager anuuka kedua misi orang pernah merek kadaharan ke anak anu mana eta kadaharan teh perekara anu diharamkan kugus di Allah naudzubillahhimmin Uh, merah jajan ke anak hasil injeman Bang Emok ayaah didier nusok m duit kabang emok aya mana jalan mana tiungnan warna kumaha Ku did si nusokm duitbang emok mudahdak-muda balik ti sing loba duit Onyir, loba nasaba Ibu mohon maaf kita so nyemdut kabang emoknya wayah na lamun loba duit bayar dabaturga usaha bayar lunasan tonggin jamgin jamm titikdekala jauh oh, mau di kabelaan kumahaabong kenekku salah kita di bere duit panglumatan bang emuk dui bang emok doi Aka kabang emok sab bener nama Ka kabang emok ngaryungla tawasulla cobaka tawa diat bahkan kue diat naku berjanji ibu-ibu kompak aku berjanji akan bayar hutang akan bayar hutang tepat pada waktunya tepat pada waktunya al fatihah <tuh> <tuh> Na'udzubillahimin Sarwa wejeng sholat dina sajadah ayat dikotokan Oce Patihana gedoraka dorakas ya Kula sok itu Sing tumarima Karena naon rupa pamereti salaki Sing ridok bikis matilah insya Bu bu sokaka oh sok, Ustadnya namunki bo duit tudai, sing romantisng salahki may Pak kadangkala awe mah dangdan romantis ma, ma, dang -dang, mantes areka kondangan bener te? betul areka kondangan dangdan rearisan arek nganyuk mayyar hutang ngalakutuk da dan, -dan bebekan liftstick tilu jongkol make up 5 sentim hais dikerok digantiku sifat nepikaji Madu wajib mutasil eta Panon rugu-dgujan padat ngangkatan pakaian balik Da Kaimah Halis nalongnggit diempo-tempo persis tuyul dan Bayyul tes Bdang dan rambut diri bonding di bandhur dicat Ka dicat yang berem hejo koneng jahe cikur kurupuk seblak hulu ngaraneta baju butut ganti kuno mahal minyak mahal semprot kana awakku Asya budak, asya artis, <laughs> beres dan dan habis-habisan keluar dari rumah wei cuma dipersembahkan untuk tukang OJ li tante li tante giliran are sareng salaki boro-boro make minyak wangi boro-boro make baju mahal makekin das ter 70h mulut mennegas barau hapel sanggah puting Harodang dibuka daskun kolo kutang dibukakun kuat nyangsang dincu salakin boro-boro pakai minyak wangi kalaka pakai autan atau diciumku salakina pahit as subuh-suh salakina ngabudha any kacunan autan naudzulahmin naudzubilmin Na laki itu sing romantis jeung salaki Marek Boga duit rekte Boga duit harus tetap romantis Bu, Ibu Ibu kudu ngabungaken ka salaki salaki kerja Ibu diimah ngadua salat duha Allah humma ini duha duha ukawal baha-baha uka terus Allah Huaingkana rizkipis sama Gusti lamun rezeki salalaki Abdi ayaah di langit Pakangzilhu turunkan Gusti Waingkana bangidan labun tema reki te jauh pakor rihu deket Gusti Wakana haro lamun tema haram Gusti daripada Abdi unnyam inyumm kabang emok Gusti patohirhu aya yang dibersihkan hay yang dihalalkan ku Gusti sok itu apa te sok itu apa te tukang muulu dan kue, bo Ibu lamun reksareng salahtara tukang-tukang muludan Ibu lamun rekng salah kisok didiciumtara tarang salakin tukang mulu danbu serius deken ibu tarang salakite pahalanya sama dengan mencium hajar aswad komo salakinan uhidema Kepunten kanu harari dong, Bener ibu malah hampura dina katerangan dijelaskan ibu melihat wajah suami dengan cinta dan kasih sayang pahalanya sama dengan melihat Ka'bah ibu. Makanya ibu pulang dari sini hayang ningali Ka'bah gampang. Balik muludan asuk Woi, labbaik Allahumma labbaik. Atau numpok Ka'bah eta. Malah dina ukuduli jen dijelaskan ibu satu kali mencium kening seorang suami maka pak pak dosa ibu ya ayah jamin nanti Allah satu kali cium kening suami tujuh puluh dosa ibu ibu bakal dihampura sekali nyium doangan sekali nyium tujuh puluh dosa sekali nyium tujuh puluh dosa cacing budak saya serikus nungarti baik lamun dua kali seratus empat puluh ibu-ibu laun hayang bersiti na dosa gampang balik di dia kecerokan terangsa lagiya tuh ka yang ngaji na salah denge kadek mata pu gagal fokus bahaya ibu hayang apa ayaang ngamalkan elmu nuubi salaki haddir bahaya balik diaduunddang ke bener tante nepi karena harus pun iman Assalamualaikum kalau bebek pulang Ka Assalamualaikum Waalaikumsamtis ya Allah coba ngaji gera amme romantis terus ngaji Ka mulu dantumben eling pulaki tua tukang hargagaan Mamati balik mulu dan Ka ya Allah mamama -mama tadi nga dengken katerangan tiki Arjuna mennyerang karena <tuh> emang kumak itu ceki Arjuna yang deken bener tapi hampura bisi Mama salah denge dan mama ngaji di Po Joki <tuh> Arjunaakan singsasa pamajikan anu yum tarang salah kinaka maka ganjaana dengan mencium haji Ahmad At dicaboku salah ki hajar aswad jadi haja Ahmad jam ulah salah denge ulah gagal fokus bahaya hambura Ka becanda Kang lain haja Ahmad Ka hajar aswad malah ceki Arjuna tek Ka Umaha Lamun mama sakali nyum tarang akan Maka jamin nanti Allah 70 dosa mama anu dihampura ku Allah kang Sakali nyum ya eh, kang sakali nyum <Sess> <Sess> Aing genya oh, dia ma balik mulu dan hayang nyum tarang aing gitu ngomong Ih amit amit ya Allah najis Asna kiro ka nyebut najis ampura kang kalepasan jurig udah eh, dia jurigna Mun kitu akang mah jadi saya tak kekeh nyum tarang aing. Lamun diizinan etake ku akang. Arek sabar kali nyum kening nak. Akang masih ganu tadi dengi. Akang dengi kun sakali nyum kening akang wae yo mama tujuh puluh dosa mama anu dihampura. Lamun dua kali berarti seratus empat puluh kang. Kok mau meren lamun nyorok cok teorun orun. Eh ibu lamun ges ges diizinan ku salaki ges tolong bata tanya di langsung amalkan. Dah gampang atau balik mulu danauna romantis langsung baku tek bohong sirahna paling langsung niat cium hajar aswad bisinya hoki ya tulis jampek na atau rekam Bismillah Allah Akbar, belak <tik> <tik> pamajikan kula jabalik mulu dan jadi garelo. Dah biasa merenat, matak biasa romantis rumah tangga ame barok. Lamun ges baroka, insya Allah bakal lo baru Rupiah mual unyam injem kabang em, bang emok bang emuk. Salaki digawe, ayo we di ima, nyonyo nyonya sopi, tokopedia. Matak pamajikan kula mah ceuk henteu divaksin. Ku aing geus Kula divaksin nya bisi paeh tu batur ge loba nu Ari abi geuning dipaksin, apan abi mah tukang kaluar, jadi wayahna abi mah kudu divaksin. Abi teh sieun paeh pasrahkeun we ka Allah, deuh giliran aing mah kitu. Matak alhamdulillah ibu pamajikan kula nepi ka can pernah ka mall. Sabab arek asup ka mall aya syarat kudu boga surat vaksin. Alhamdulillah ceuk Abi naon? Hayang ka mall kudu aya surat vaksin. Atuh kumaha arek disuntik sieun pae ulah mah. Tapi eta dua poe kali aya kurir datang ka imah tilajada. Shopee kopedia jaking nakak jadi mual datatah itu pinrna a untung ayah duit na nepiken ka dampak na unyam pinm kaang emok coba lawah duit co. ka hati-hati ia -hati. lain lalanya ngomong ye u tekatken nada seriustik bolahhim Ainya dia, ece, lamun di Sukabumi nanya ke ibu-ibu, bu, nggak jawab nak bu, kah genahun? Di dia malain, bu, oh, oi, kasar <laughs> amat. Dah di Sukabumi, ma ibu, lamun ayah kiai datang, genahun ngomong torjol datang, eh? Kiai Paranto sumping atau hayu kalau betuang hula rokok naknya sepna naun Ngunah. di dima lain datang Kyai Jack Kyai jam sabera itu jadar lajar rela ngajakhar ngajak gelut ti